Di antara bahayanya maksiat hirmanul ilmin nafi, terhalang dari ilmu yang bermanfaat. Tuh geningan ya, hesek rek menang ilmu nu manfaat, di mana jelma teu eureun doraka, di mana jelma matuh dina maksiat, hesek rek menang ilmu nu manfaat. Jadi lamun hayang menang ilmu nu manfaat wayahna kudu tobat dina maksiat. Hesek urang rek ngahasilkeun ilmu manfaat di mana urang hirup teu daek eureun tina maksiat. Amun urang maksiat buru-buru tobat, maksiat tobat teh, maksiat tobat kitu we. Di mana maksiat buru-buru tobat. Itu. Ulah tutuluyan dina maksiat. Li annal ilma nurun yaqdhifuhu Allah fil qalbi, karena sesungguhnya ilmu yang bermanfaat adalah cahaya, penerang hati. Jadi cararaang hatena, lalega hatena. Tuh di mana ilmu na manfaat, moal pararoek, moal sempit hatena. Yaqdhifuhu Allah fil qalbi, Allah simpan itu cahaya di dalam hatinya. Yang memadamkan cahaya ilmu adalah maksiat. Akhirnya bagaimana? Ketika orang dia bermaksiat, punya ilmu tapi bermaksiat, maka akhlaknya tidak beda seperti orang yang tidak mempunyai. Kuduna teh kudu beda, nu sok ngaji jeung nu tara ngaji kudu beda. Ayeuna mah kumaha kalakuan teh, nu sok ngaji jeung nu tara ngaji teh sarua tah. Eta sababna naon? Sababna manehna ninggal ngalakonan maksiat, teu eureun tina ngalakonan akhirnya tidak ada perbedaan. Ya, tidak ada bedanya akhlaknya ya dengan orang yang tidak menghadiri majlis ilmu. Nah, ini kenapa? Karena buruknya, bahayanya maksiat. Wal maksiat tudfi'u dzalikan nur in kana. Maksiat itu memadamkan cahaya ilmu padam. Ya, tidak menjadi penerang. Ongko geus ngaji tapi wani keneh ngawadul. Ongko sok ngaji tapi wani keneh ngahina batur. Ongko sok ngaji tapi sok ngagogoreng batur. Nah ini kuduna kudu urang eureun tah maksiat teh. Justru urang ngaji teh ngarah bisa ninggalkeun maksiat. Lain ngarah wani maksiat nu ngaji teh. Justru urang ngaji teh ngarah bisa ninggalkeun maksiat. Nah, ketika kita meninggalkan maksiat, maka cahaya ilmu akan menyinari hati kita. Itu. Amin. Au tahulu bainahu wa bainal qalbi in lam yakun, atau menjadi penghalang itu maksiat antara cahaya ilmu dan hatinya. Ya, ketika dia ya memiara maksiat, melakukan maksiat, ongkoh ngaji tapi hasud dikukut. Hasud eueuh deui sia teh. Hese tarik masuk cahaya ilmu teh. Ongkoh ngaji tapi koret dikukut. Hese rek masuk cahaya ilmu kana hati. Ongkoh ngaji tapi ria dikukut. Ongkoh ngaji tapi gumede dikukut. Hese rek asup da cahaya ilmu. Harus kita tinggalkan kemaksiatan, baru masuk cahaya ilmu menerangi hati. Sok ayeuna leumpangna jelema nu lolong jeung nu beunta sami atawa henteu? Sok tidak nyukira nu lolong. Tong jauh teh ti dieu ka utama we. Nganu mawana nu lolong. Mawa motor nu lolong ti dieu ka utama, nepi moal. Oh. Naon sababna? Lolong, poek. Tapi nu beunta insyaallah nepi bujang-bujang ka utama, ka Bandung nepi ka mana nepi, aya nu beunta mah minangkana. Sabab ningali. Ketika hati itu gelap dengan kemaksiatan, ya akhirnya sulit untuk melaksanakan kebaikan. Nah itu terhalang, cahaya ilmu akan masuk ke dalam hati, terhalang oleh kemaksiatan. Jadi kemaksiatan ini menjadi penghalang masuknya cahaya ilmu ke dalam hati. Akhirnya ya seperti itu, tidak ada bedanya akhirnya. Ongkoh ngaji tapi ngalalawarakeun kana perintah Gusti. Dah, eta ya ngalalawarakeun. Mun kitu mun cara ngaji ngalalawarakeun kana perintah Gusti nya meujeuna. Hah? Nu tara ngaji ngalalawarakeun kana salat meujeuna da tara ngaji atuh. Ieu mah nu sok ngaji tapi masih kena ngalalawarakeun kana perintah Gusti Allah. Tah ieu karena maksiat. Aya kamaksiatan di hatinya yang menjadi penghalang masuknya cahaya ilmu terhadap hatinya. Sehingga ya seperti itu akhlaknya, tidak beda seperti orang yang tidak mempunyai ilmu. Itu yang pertama, menjadi penghalang ilmu yang
kemaksiatan. Ini bahaya maksiat, kita harus tahu agar kita takut atas kemaksiatan, agar kita berani untuk meninggalkan maksiat, karena kemaksiatan ini menjadi penghalang atas ilmu yang bermanfaat. Ilmu itu manfaat jangan naon. Naudzubillah min dzalik, ya. Kalau ilmu kita tidak bermanfaat, waliyadzubillah min dzalik. Yang ditakutkan oleh Rasulullah SAW, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yadfa. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat. Ini Nabi yang mengajarkan kepada kita. Nabi saja takut mempunyai ilmu yang tidak bermanfaat, apalagi kita. Apalagi kita. Nabi mengajarkan kita harus takut mempunyai ilmu yang tidak bermanfaat, yaitu yang tidak diamalkan. Sudah tahu haram masih dilakukan, sudah tahu wajib masih ditinggalkan. Nah ini karena ilmunya tidak bermanfaat. Yang kedua, wahsyatun yajiduhal asi bainahu wa bainallah la yuwazi'a wa la yuqaribu wahsyatun albattah. Yang kedua daripada bahaya maksiat, ya, adalah wahsyah, giras telingas. Non bahasa Indonesia lingas karena kehadiran lingas ya teman euy. Teu lineuk karena kehadiran lingas. Jauh wae ninggalkeun wae karena kehadiran. Giras yajiduhal asi bainahu wa bainallah. Namun jeung parentah Allah, aduh geus teu betah. Cicing di masjid teu betah, wiridan teu betah, maca Quran teu betah, salat teu betah, ngaji teu betah, teu betah we. Tapi lamun doraka mah betah. Mun nyoa HP mah betah, nonton TV betah, ngobrol betah. Begitu wiridan teu betah, zikir teu betah, maca sholawat teu betah. Tah eta gara-gara maksiat. Pangaruh tina doraka. Sehingga orang teu betah, sakitu agungna zikir, sakitu agungna sholawat, sakitu agungna Quran, teu karasa agung dina ati urang. Giras, lingas hatena. Teu betah munajat ka Allah, curhat ka Allah teu betah, ngadoa ka Allah teu betah. Eta pangaruh tina maksiat. Kemudian wa minha ta'assuru amri alaihi fala yatawajjahu li amrin illa yajiduhu mughallaqan dunahu am muta'assiran alaihi. Yang ketiga bahaya di maksiat adalah menjadi sulit segala urusannya. Jadi sarulit, sareuseut segala rupana. Rezeki jadi sareuseut, usaha seuseut, segala urusan seuseut. Urusan manehna teh jadi seuseut gitu. Tidak aya bong bolongan. Nah ini bahaya daripada perbuatan maksiat. Kemudian lagi bahaya maksiat, zulmatun yajiduha fi qalbihi yahissu biha kama yahissu bi zulmatil lailil bahim. Yang ketiga, yang keempat, bahaya daripada perbuatan maksiat adalah kegelapan yang ia dapati di dalam hatinya. Urang lempang dinu poek. Kitan dara semua lembang mapahna. Dara semua bawa mobil, urang mah beunta ngan mobilna teu make lampu. Puting-puting nu poek. Kinten-kinten salamet cilaka. Insyaallah cilaka. Teu katingali jalan ada teh. Aya lombang, aya susukan der digas. Sumpah kada susukan mobil teh. Dan sebab naon poek. Nah ini kemaksiatan ini menjadi sebab gelapnya hati. Nu kuduna teh urang teh maca Quran, ieu kalaka milihna kana ngobrol nyaritakeun kagorengan batur. Nu kuduna ningali Quran keun ningali nu haram. Akhirna salah. Nu kuduna ieu teh lombang teh dilengkahan dar dicing. Lepat adar bilares. Lepat. Naon sababna poek atuh da. Sok we urang teu apal ieu. Di hareupeun aya lombang, di payunan aya lombang. Poek. Cik kira-kirana ieu kira-kira ditincak atawa dilengkahan. Urang teu apal tapi ditincak lamun lobangna deet, lamun jero kumaha riweuh kan. Tah kitu deui maksiat teh jadi poek hate. Nu kudu diomongkeun teu diomongkeun, nu diulah diomongkeun tungtuna diomongkeun, nu kudu ditingali teu nu ulah ditingali tah eta tibalik salah kabeh tungtuna teh. Nu kedahna didangukeun teu dida nu ulah tah eta naon sababna maksiat teh. Gara-gara doraka nu can ditobatan. Zulmatun fil qalbi, hati menjadi poek, hatinya menjadi gelap. Akhirnya salah yang ia lakukan, salah yang ia harapkan, salah yang ia citakan. Ini bahaya daripada perbuatan maksiat. Apalagi maksiat hati lebih berbahaya daripada maksiat zahir.
Empat ya, baru empat. Wa kullama qawiyatid dzulma izdadat hayratuhu wa dhaharatid dzulmatu ala wajhi bihaitsu la yakhfa ala ahadin min ahli basair. Setiap bertambah kegelapannya maka bertambah kebingungannya. Tuh hirup nate kan panggil jeung kasusah jeung kabingung. Pasok panggil jeung kasusah kabingung tara. Tah teh gara-gara poek hate. Duh susah, duh bingung, duh teh teh gara-gara poek hate. Naon sababna poek hate? Gara-gara maksiat anu can ditobatan ku urang. Ya, nah, urang loba kasusah, loba kabingung teh gara-gara naon? Poek hate. Sehingga teu kaburu nyukuran, teu kaburu alhamdulillah teu kaburu. Hudang sare teh pagi teh dia susah we. Aduh Allah. Alhamdulillah. Padahal sehat masih kene paparin ku Allah, ya? Bisa hudang kene, bisa leumpang, bisa ngarenghal. Bisa segala. Teu kaburu syukur ka Allah gara-gara poek hatena. Tuh jelema nu poek hate mah teu bisa syukur kana nikmat ti pangeran. Da nu moekan hate teh mah sia. Da urang ngaji teh ngana bisa ninggalkeun maksiat, nya. Yang kelima, annaha tuhinul qalba wal badana. Sesungguhnya itu maksiat tuhinu al qalba, melemahkan hati dan badan. Jadi leutik hate babarian. Ya, mentalnya menjadi mental tempe, mental peuyeum babarian. Babari kasinggung, nah itu gara-gara dosa teh babarian, ya. Jadi mentalnya mental tempe, mental tahu. Badannya menjadi lemah untuk melaksanakan ibadah. Jadi tanagaan. Kusuk asana mah capetang, ngobrol teh capetang. Nah pas baca Quran mah jadi balelo. Ini karena perbuatan maksiat itu. Gara-gara maksiat jadi lemah badannya. Yang tadinya kuat lari 100 kilo kuat, nah ika masih gitu kuat 10 meter jadi teu kuat. Itu gara-gara maksiat. Itu bahayanya maksiat, jangan dianggap sepele maksiat itu, ya. Lemah hati kita menjadi lemah, badan kita menjadi lemah. Hatinya menjadi apa? Yaitu tadi lemah hatinya, babarian, ya. Mentalna teh jadi babarian, kasinggung babarian, ya itulah babarian. Tidak kuat menghadapi ujian, babarian, teu kaop dibere susah, teu kaop dibere sangsara, teu kaop dibere wah teu kuat. Hatinya itu seperti itu. Akhirnya tidak sabar ketika mendapat ujian, tidak sabar ketika mendapat nikmat, tidak syukur. Ini kenapa? Karena akibat daripada perbuatan maksiat. Badannya menjadi lemah. Untuk sholat tahajud 2 rakaat, beratnya, sulitnya, nggak mampu. Untuk bangun, untuk baca Quran sulit, berat, ya itu menjadi lemah. Ya dihudangkeun keur maca Quran hese, berat, ya menjadi badannya lemah, kakinya lemah, mata untuk melihat Quran lemah, nggak kuat, ya ngantuk terus kalau melihat Quran. Nah ini karena pengaruh maksiat. Itu pengaruh maksiat menjadi lemah hatinya, menjadi lemah badannya untuk melaksanakan taat. Yang keenam, bahaya daripada perbuatan maksiat hirmanut ta'ah, terhalang melaksanakan ketaatan. Orang kalau tidak mau cepat-cepat bertobat kepada Allah atas dosa yang ia lakukan, maka menjadi penghalang itu maksiat kepadanya dari ketaatan kepada Allah. Terhalang dari taat kepada Allah, sulit untuk taat kepada Allah, menjadi penghalang. Aya hahalang, dihalangan ku maksiat, sulit untuk memperbanyak taat, sulit. Panggih jeung taat hese, panggih jeung majlis ilmu hese, panggih jeung masjid hese, panggih jeung ibadah hese. Menjadi halang nyata maksiat. Hirmanut ta'ah, terhalangnya ketaatan. Duit dipakai ibadah hese, dipakai doraka mah lancar. Pakai ulin lancar,
Nanti pakai taat mah beda, jadi hese beda. Nah, eta. Kenapa? Karena ada kemaksiatan. Wa mahku barakatil umri. Yang ketujuh, bahaya daripada perbuatan maksiat, ya, hilangnya keberkahan umur. Orang kalau selalu terus maksiat kepada Allah, hilang keberkahan umur. Tidak ada berkahnya umurnya. Lain tambah bager, tambah umur teh. Tambah kalau teh lain tambah bager, lain tambah benar, lain tambah taat, tambah poho ka pangeran. Waliyadzubillah min dzalik. Ini pengaruh daripada kemaksiatan, ya, itu. Hilangnya keberkahan umurnya sudah diberi oleh Allah, sehatnya diberi, tapi dia tidak gunakan untuk ibadah, tidak gunakan untuk taat kepada Allah. Ketujuh, wa minan al-ma'siyat turitu dzillah. Yang kedelapan, kemaksiatan ini mewariskan kehinaan. Tuh, jadi orang hina di hadapan Allah, ya, menjadi orang yang tidak ada nilainya di hadapan Allah jika dia terus-menerus di dalam kemaksiatan. Jadi bahayanya maksiat seperti itu. Artinya kita jangan menganggap sepele terhadap maksiat, ya, cepat-cepat bertobat kepada Allah. Kalau memang kita sudah melakukan dosa, cepat-cepat bertobat, jangan terus-menerus ulah kagok, buru-buru tobat ke Allah. Allah itu membukakan pintu tobat selebar-lebarnya. 24 jam Allah membukakan pintu tobat. Siapapun yang mau tobat Allah terima, siapapun, apapun dosanya, asal dia masih hidup di dunia ini, ya, nafasnya, ruhnya belum sampai kepada tenggorokan, pintu tobat dibukakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun dosanya, rek dosa naon wae, asalnya antobatna ke Allah, dibukakan, ya. Allah itu tidak terkena penyakit kikir, tidak. Allah itu sangat sayang, sangat dermawan, ya, sangat baik, ya, sangat baik Allah itu. Siapapun yang memohon ampun kepada Allah, asal betul-betul, pasti oleh Allah diterima, pasti oleh Allah dimaafkan, asal betul taubatnya kepada Allah, ya. Jadi kemaksiatan itu menimbulkan kehinaan, menjadi hina di hadapan manusia, menjadi hina, apalagi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tufsidul aqla, kemaksiatan merusak akal sehat, jadi normal akalnya. Akalnya jadi normal, akal sehatnya tidak normal, ya, merusak akal. Yang harusnya dia mencari yang menguntungkan dunia dan akhirat, dia mencari sesuatu yang merugikan untuk dia dunia dan akhirat, ya. Menjadi rusak akalnya, tidak normal, rusak akalnya. Naudzubillah. Fa innahu nurun wal ma'siyatu tudfi'uhu. Maka sesungguhnya akal ini cahaya dan kemaksiatan memadamkan itu cahaya akal, ya. Di dalam diri manusia itu ada kuwatul akli, ada kuwatul syahwah, ada kuwatul ghadab, ada kekuatan keinginan hawa nafsu, ada kekuatan marah, ada kekuatan kesempurnaan akal. Nah, kekuatan marah dan kekuatan keinginan ini harus dikontrol oleh akal sehat, ya. Nah, cahaya akal ini akan padam ketika seseorang melakukan maksiat, ya. Jadi nggak normal akalnya, nggak sehat akalnya, ya. Wa minha natuzilun ni'am. Nah, di antaranya kesembilan, bahayanya maksiat ini dapat 10. Bahayanya maksiat ini dapat menghilangkan segala kenikmatan yang ada. Di mana orang nikmat lalu ngitan, tah ciri aya maksiat do dipigawe ke orang, ya. Kenikmatan akan dihilangkan oleh Allah, dicabut oleh Allah karena pengaruh dari kemaksiatan. Karena, ya, ketika hilang kenikmatan yang ada pada diri kita, itu salah satu penyebabnya adalah kemaksiatan. Harusnya, nah itu dicabut nikmat sehat dicabut ku pangeran, sehat soca, sehat lambai, sehat awak. Naudzubillah min dzalik. Ini penyebabnya salah satunya adalah kemaksiatan yang belum ditaubati. Ke-11, wa tajlibul faqra. Kemaksiatan ini akan menarik
kemalaratan kasangsaraan malarat hirupna jelema di mana-mana tutuluyan dina maksiat. Jika seseorang dia terus menerus di dalam perbuatan maksiat maka hidupnya akan melarat, hidupnya akan malarat, non sangsara melarat ya, hidupnya akan melarat. Hayang malarat babari yang melarat Pak doraka weh, insyaallah dijamin jelema nu gawena doraka sangsara. Itu sangsara air dunia, sangsara ke sakarat, sangsara ke sakarat heser keluar nyawa. Naudzubillah min dzalik. Can sangsara ke di alam kubur, komo ke di akhirat di mana jelema matuh dina kadoraka. Atas